Ihya Ulumuddin. Halaman 50. Baris ke-18. Wa wizanuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ila an qala wa wizanuhu jeung ari timbanganana eta anu kaopat wawizanuhu jeung ari timbanganana eta anu kaopat minad dini tina agama minad dini anna kulla abdin eta sa'nya'nya na saban-saban hamba anna kulla abdin eta sa'nya'nya na saban-saban hamba Falaisa eta maka henteu eta kullu abdin yubtala eta dibalahian eta kullu abdin yubtala bikulli syahwatin ku saban-saban syahwat bikulli syahwatin wartika bikulli dhanbin yang kumigawe kana saban-saban dosa wartika bikulli dhanbin Balikulli mu'minin Balikta eta tetepikeun saban-saban jalma mu'min Balikulli mu'minin Zanbun ari dosa Makhsusun anu dikhususkeun Atawa pirang-pirang dosa audzunubun atawa pirang-pirang dosa Makhsusatun anu dikhususkeun Makhsusatun anu dikhususkeun Wa innama hajatuhu Jeung tayalian ari pangabutuhna eta jalma mukmin Wa innama hajatuhu jeung tayalian ari pangabutuhna eta jalma mukmin fil hali dina waktu harita murhiqatun naon murhiqatun Haji Asep murhiqatun logatna aya logat aya jamaah pilarian logat murhiqatun Ilal ilmi Kana ilmu Ilal ilmi Kana ilmu Kana nyaho Bi annaha Kana sa'nya'nya na itu sapirang-pirang dosa Bi annaha Kana sa'nya'nya na itu sapirang-pirang dosa Dunubun Eta sapirang-pirang dosa Dunubun eta sapirang-pirang dosa Summa ilal ilmi Tuluy kana nganyahokeun Summa ilal ilmi Bi afatiha Kana sapirang-pirang bahayana eta dosa Bi afatiha Kana sapirang-pirang bahayana eta dosa Wa qadri dharariha Jeung kana
ukuran bahayana eta dosa. Jeung kana ukuran bahayana eta dosa. Wa qadri dharariha jeung kana ukuran bahayana eta dosa. Summa ilal ilmi. Summa ilal ilmi. Tuluy kana nganyahokeun. Tuluy kana nganyahokeun. Summa ilal ilmi. Tuluy kana nganyahokeun. Bi kaifiyatit tawassuli. Bi kaifiyatit tawassuli. Kana tata cara bisa nepi. Kana tata cara bisa nepi. Bi kaifiyatit tawassuli. Karena tata cara bisa nepi. Ila sabri. Ila sabri. Karena sabar. Karena sabar. Ila sabri. Karena sabar. Anha. Anha. Tina ninggalkan eta pirang-pirang dosa. Tina ninggalkan eta pirang-pirang dosa. Anha. Tina ninggalkan eta pirang-pirang dosa. Summa ilal ilmi. Summa ilal ilmi. Tuluy kana nganyahokeun. Tuluy kana nganyahokeun. Summa ilal ilmi. Tuluy kana nganyahokeun. Bikaifiyah. Yati takfiri ma. Yati takfiri ma. Karena tata cara. Karena tata cara. Menghapus dosa. Menghapus dosa. Bikai piyati takfiri ma. Karena tata cara. Menghapus dosa. Sabako. Sabako. Anu gusti hula eta ma. Anu gusti hula eta ma. Sabako. Anu gusti hula eta ma. Minha. Minha. Tina itu pirang-pirang dosa. Tina itu pirang-pirang dosa. Minha. Tina itu pirang pirang dosa. Fahadihi. Fahadihi. Makatah ari ieu teh. Makatah ari ieu teh. Fahadihi. Makatah ari ieu teh. Ulumun. Ulumun. Eta pirang-pirang ilmu. Eta pirang-pirang ilmu. Ulumun. Eta pirang-pirang ilmu. Yakhtasu. Yakhtasu. Anu khusus. Anu khusus. Yakhtasu. Anu khusus. Biha. Biha. Kana eta ulum. Kana eta ulum. Biha. Kana eta ulum. Saha. Saha. Atibba uddini. Atibba uddini. Sapirang-pirang dokter agama. Sapirang-pirang dokter agama. Saha. Atibba uddini. Sapirang-pirang dokter agama. Wahum. Wahum. Yang ari aranjena atibba uddin. Yang ari aranjena atibba uddin. Wahum. Yang ari aranjena atibba uddin. Al-ulama'u. Al-ulama'u. Eta ulama. Eta ulama, al ulama, eta ulama. Alladzina. Alladzina. Tegasna jalma-jalma anu. Tegasna jalma-jalma anu. Alladzina. Tegasna jalma-jalma anu. Hum. Hum. Ari maranehna alladzina. Ari maranehna alladzina. Hum. Ari maranehna alladzina. Warasatul anbiya'i. Warasatul anbiya'i. Eta sapirang-pirang ahli warisna para nabi. Eta sapirang-pirang ahli warisna para nabi. Warasatul anbiya'i. Eta sapirang-pirang ahli warisna para nabi. Murhiqatun alhaqahu naonna dina nagabungkeun oh innama hajatu fil hal murhiqatun ilal ilmi eta anu ngagabungkeun kana ilmu ngilukeun kana ilmu. Aklafahu. Sok eta nu pantes cek ente naon nupasna naon tah sok atuh Musa mikir naon pas nupasna tah maknana murhiqatun.